Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asma'na Allah nu maha murah nu maha asih. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Upama jama-jama anu marunapik teh daratang ka maneh, maranehna bakal nyarita kaula sararea nyakseni yen andika teh Rasul Allah, padahal Allah uninga yen manehna teh Muhammad bener-bener Rasulna, jeung Allah nyakseni yen munafik teh jalma anu nya-nya ngabarohong. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Maranehna ngajadikeun sumpah-sumpahna teh jadi kedok, tuluy maranehna ngahalangan batur tina jalan Allah. Saestuna kacida gorengna anu ku maranehna dilampahkeun teh. Dzalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Eta teh lantaran maranehna ariman tuluy kupur, tuluy hate maranehna dipatri, ku kituna maranehna hanteu bisa ngalarti. Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. Jeung upama maraneh nenjo maranehna warugana teh matak takjub maneh, jeung upama maranehna ngaromong maraneh ngargepkeun omonganana, maranehna teh lir kai anu ditanggehkeun. Saban-saban aya nu ngagorowok disangkana bakal nyilakakeun maranehna, nya maranehna teh musuh, ku kituna maraneh kudu waspada ti maranehna. Allah ngabinasakeun maranehna, kumaha pangna bet bisa maranehna diselewengkeun. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Jeung upama pok dicaritakeun ka maranehna kadarieu supaya Rasul Allah mangmentahkeun panghampura pikeun arandika, maranehna gogodeg jeung maneh nenjo maranehna ngabalieur bari jeung takabur. Sawa'un 'alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfirallahu lahum innallaha la yahdil qaumal fasiqin. Sarua wae pikeun maranehna mah boh maneh mangmentahkeun panghampura, boh maneh hanteu mangmentahkeun hampura pikeun maranehna oge, Allah moal ngahampura maranehna. Saestuna Allah hanteu maparin pituduh ka jalma-jalma anu parasek. Humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khazainus samawati wal ard walakinnal munafiqina la yafqahun. Nya maranehna anu nyarita arandika ulah barang bere ka jalma-jalma anu di pihak Rasulullah nepi ka maranehna naringgalkeun.
Padahalnya kagungan Allah gudang kekayaan langit jeung bumi teh, tapi munafikin teh teu ngalarti. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal walillahi al-'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Cek maranehna upama urang mulang ka Madinah tan wande jalma-jalma anu leuwih gagah nyingkirkeun jalma anu hina di dinya. Padahal kagagahan teh kagungan Allah jeung Rasulna jeung mukminin, tapi jalma-jalma anu marunapik teh hanteu nyarahoeun. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Yeuh jalma-jalma anu ariman, ulah pisan harta banda maraneh jeung anak-anak maraneh mohokeun maraneh dina eling ka Allah lantaran sing saha anu lampahna kitu nya maranehna teh jalma-jalma anu rarugi. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib فأصدق وأكن من الصالحين. Junggera dermakeun sabagian anu ku kami geus dikurniakeun ka maneh samemeh tumiba maot ka salah saurang di antara maraneh anu tuluy nyarita. Naha atuh Gusti hanteu ngundurkeun maot abdi sakedap mah supados abdi tiasa sedekah heula sareng supados abdi jadi ti antawis jalmi-jalmi anu saroleh. Walan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Padahal Allah moal ngundurkeun maot na hiji jiwa upama geus tepi kana ajalna, jeung Allah uninga kana saniskara anu ku maranehna diamalkeun.